Para mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan dongeng, mangga ngaturkeun nuhun ka Subri Komdang di mana walijihna nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Mugi-mugi dongeng-dongeng ti mangga ofisial tiasa dianggap kanggo hiburan pangbeberamana. Sakali deui dongeng-dongeng lami para mitra, terus terang we mangga teu ngadongeng deui ayeuna para mitra henteu. Ieu dongeng-dongeng lami puluhan tahun kapengker para mitra, mungkin oge para mitra lagi puluhan tahun kapengker para wargi tiasa 30 tahun, mungkin oge aya nu 40 tahun, tiasa 30 tahun langkung para mitra. Kitu nya 20 tahun kapengker dan mungkin oge para mitra ieu dongeng nu kasanggakeun. Mangga nyangakeun bae tang-tang hiburan pangbeberamana. Maksud sareng tujuan supados mitra ngadangkeun deui para mitra etang-etang mulangkeun padidengan. Kala-kala Mang Jaya kieu teu apal para mitra kana dongeng maye cenah cariosna para mitra sadaya terus ilang deui dah. Tapi nage para mitra manusia. Kena cenah kunaon teh kupoho cenah begitu nya. Mangga atuh kangge mulangkeun padidengan nyangakeun dongengna nu judulna Rusia Curug Cikidang karangan Kileksa, ayeuna nincak bagian ke-77 Wilujeng Adamuke. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunak carios nyambung judulna Rusia Curug Cikidang. Ayeuna nincak bagian ke-77. Mangga urang teraskeun para wargi sadaya carios nyambung judulna Rusia Curug Cikidang karya Kileksa. Harita para wargi sadaya bioon tuluy nyarita deui. Nyai, ulah lila teuing mikir barina oge bisi pipilih meunang nu leuwih koceplak meunang nu pecak. Nah hayang nu kumaha atuh apan teu pugu ari kieu mah. Kumaha mun urang tarima we urang Cijahat teh atuh ngarah aman moal matak masayakeun Bajilun jeung Ading. Bioon nyarita. Panon mencrong ka anakna. Mak, Bapak kuring teh kudu kumaha atuh da keukeuh tacan niat hayang boga salaki teh najan dipaksa oge. Can aya nu kapilih ku kuring teh moal beunang dipaksa-paksa. Jawab Nyi Nining tegas. Teu loba carita nu teu puguh atuh matak ngajenghok tumerapna ka Mang Kurip jeung Bioon. Lantaran jawaban teh kitu jeung kitu bae geus teu aneh, unggal ditanya cukup ku kitu neman. Geus kaharti ku Bapa oge tapi sing inget pangalaman nu ti heula geus cukup jadi bukti. Yen tina pamadegan nu sarupa kitu teh, buahna katunggaraan ngareureuwas ka sarerea, ayeuna ge Bapa teh ngarasa hariwang sok sieun aya kajadian nu teu jiga ti heula. Ari sabab nu mikahayang ka hidup teh jalmanan teu sarua. Aya nu sabar, aya nu gregeteun, aya nu ngunak-ngunak, aya ge nu antepan bari nungguan. Nu dipikasieun ku Bapa teh jalma nu ngunak-ngunak, tina bogoh kana ceuceub nu akhirna jadi mamalaka urang. Da ieu nu dipikasieun ku Bapa teh lantaran geus pasti kana kituna. Moal atuh Pa piraku ditampik nepikeun katega nyieun pikasusaheun batur. Eta mah lalaki teu uni we Bapa. Lamun mung ditampik mah atuh ararane sabab lamun kuring teu suka kudu kumaha, na kudu dipaksakeun. Teu bisa atuh Pa mung kikituan malantaran lamun narima lalaki nu teu dipisuka sarua we jeung ngabahayakeun. Naon teh lah kitu. Jadi pokona mah ngayakeun racun kahirupan keur nyiksa diri sorangan. Hoream kuring mah lamun kudu narima kasedih atawa kapeurih anu panjang jeung lana di rumah tangga teh Bapa. Aya paribasa cenah awet raje tegeuninganan. Sabab kawin ka lalaki teh nu teu dipisuka, jadi rata kerudet moal matak lugina kana hate. Ceuk Nyi Nining manikeukeuh. Manehna teu nurut kana kahayang kolotna, teu mere jawaban nu pasti ngeunaan lalaki nu dipilihna. Ieu mah kabeh teu ditarima, teu aya nu dipikahayang ku manehna. Matak taak atuh ari kitu mana kudu kumaha atuh mana? Mang Kurip kumaneuar. Panon ngareret ka Bioon nu colohok bangun bingung. Ya teuing atuh kuring mah leuwih bingung mikiranna ge pek atuh masrahkeun ka dinya ka jenisna. Keun bae heula atuh teu kudu dibereg-bereg ai kitu mah. Nya kajeun atuh. Jep jarempe Mang Kurip teu panjang carita Bioon makomo. Ngahuleng bari hatena deg-degan sedengkeun Nyi Nining meuni geus asa tiis ceuli.
Lantaran indung bapana jempe nyinining teu ngomong deui tuluy nangtung sarta asup ka kamarna jep teu kadenge sora-sorana acan. Di luar beuki ti iseu nu kadenge iwati sora jangkrik sakapeung sok aya sora bueuk di sisi lemur. Atawa simet gadung di pipir imah. Tatangga mangkurip geus sarimpe teu nu kadenge ngomong, lila-lila mah bioon jeung mangkurip ge arasup ka kamarna. Lantaran kaayaan teh geus beuki peuting bae. Babada mian jeung nyinining ngabuntut bangkong teu aya kamajuan, teu aya putusan nu bisa dicekel. Kira-kira wanci sareureuh budak. Di pipir imah mangkurip aya nu kaketeyepan dinu poek, sasalingkeran kanu budi lantaran harita caang bulan. Tapi kacida sepina rona ge jiga nu baratah di garduh teu aya nu ngider. Jarempe jiga nu ge sare ieu, ceuk gerentes nu kaketeyepan bari terus luak ieu keula. Sieun aya rona nu nganyahoankeun, mana horeng Ruhya geus tepi kadinya rek ngajalankeun niatna bakal maling nyinining. Ruhya ngetayep ngadeuketan bilik. Tuluy neangan liang nu rada gede bisa diukur ku caangna cahaya cempor nu nobros kaluar. Sanggeus manggih terus noong meninogel. Ana breh di tengah imah dina samak balatah keneh teko jeung gelasna urut tadi mangkurip jeung anak pamajikanana ngarobrol. Bari ngararinung. Tengah imah geuning ieu mah. Namana i kamar nyininingnya? Palang siang teh nyeungeut damar di kamarna yeuh. Hese milihna bisa kasalahan asup atuh. Kumaha mun asup ka kamar indungna cilaka meureun. Bakal katewa ku mangkurip. Tapi dipapai ku aing mah. Ceuk gerentes hate Ruhya. Bari tuluy pindah deui ka beulah katuhu di dinya katempo. Aya cahaya dicempor anu norobros kaluar. Ngan ieu mah asa leutik pisan ku Ruhya ditoong tetela katempo remeng-remeng. Di kamar teh anu ngaringkuk sorangan disimut ku samping kebat. Hate Ruhya deg-degan lantaran geus tege boga sangkaan yen nu di kamar teh nyinining. Moal salah deui ieu mah. Tantu ieu teh nyinining lantaran sarenangan sorangan jeung di kamarna jiga nu bareres hade piara. Teu berag-berag buruk-buruk ku bubututan. Aing yakin ari budak parawan malah resep bebenah jeung bersih. Masupna nya ceuk hate Ruhya bari tuluy cengkat. Ret kana janela tuluy ditaksir apik naker. Hese dibukana lila-lila serepet ngalugas bedog maksudna rek nyokel janela. Memeh migawe eta tujuan Ruhya rarat reret heula ka kenca jeung ka katuhu bisi aya rona. Kabeneran harita aya nu ngaliwat rada anggang ti imah mangkurip. Yakin rona nu keur nalingakeun kaayaan lembur. Aduh aya rona ieu, ceuk hate Ruhya. Telep ngelok terus nyumput ka kolong, ngahep-hep bari nalingakeun ka palebah rona teh. Untung rona teh teu sidikeun ka Ruhya tuluy wae ngaliwat. Bari nalingakeun kaayaan di lemur. Beuki lila beuki jauh akhirna mah teu katempo deui ku Ruhya. Leuas wae rona teh anas aing geus deg-degan hate. Keun moal naon-naon ayeuna mah aing jongjon nyokel janela. Gerentes hate Ruhya parawargi sadaya. Harita teh tuluy manehna ngadeuketan deui jandela. Barang geus kitu kaadayan taliti tur ati-ati manehna nyokel jandela. Sangkan bisa buka tetela jiga babari ngan ukur ngaluarkeun sora saeutik berai jandela muka. Cahaya cempor nyebrot kaluarnya angan Ruhya, sup bedog kana sarangkana. Kalacat unggah meningan sakilat teu lila geus aya di jero kamar. Katayap harita ngadeuketan nyinining nu keur ti brasare. Memeh di pangku disingkapkeun heula simbutna breh beungeut nyinining. Katara leuwih jelas. Memang bener henteu nyalahan. Hate Ruhya lelenyapan jajantung ratu kesang tiis nyorolok sakujur badan. Bener ieu nyinining teh jigana. Yakin geulis ning bage nyai. Yo urang ngiring sengkang. Ceuk hate Ruhya. Bari tuluy ngabekem baham nyinining rigidig di pangku. Jeleng luncat tina janela daregdeg kai lumpat ka jalan. Tuluy kabur ninggalkeun imah mangkurip. Tekung si lila para mitra sadaya. Geus tepi di sisi lembur mapai jalan satapak nu kacaangan ku cahaya bulan. Dina kaayaan kitu nyinining ngadak-ngadak lilir lantaran asa eungap ambekan teu laluasa. Rek ngajerit teu bisa atungan saukur adug-adugan sukuna babadug hayang lesot hatena tagibur bingung. Cicing nyai lah ulah motoh di gebis. Sing tenang we da moal naon-naon urang ngiring serengkang. Ceuk Ruhya bari seuri. Kacape teu dipalire napas ngahega kesang nyorolok sakujur awak. Nyinining abrug-abrugan leungeun pakupi suku kekejet. Tapi teu aya gunana lantaran Ruhya pageuh pisan nyekelanana. Ditangkep diadakeun kana dada bari leungeun ngabekem baham nyinining. Maksudna mangarah teu jejeritan bisi kadengieun ku urang Cibonteng. Sanggeus jauh pisan ti lemur Cibonteng Ruhya eureun heula sanapeun tangkal angsana sisi jalan. Nyinining tetep di pangku bari pageuh dicekelan. Ngan ayeuna mah teu dibekem bahamna.
Diantap sina bebas puguh we nyinining meni babadug bari nyarekan. Setan sia, rek dibawa ka mana aing teh ha? Lepaskeun bangsat. Lepaskeun aing teu suka teu sudi. Nanaonan ieu teh? Nyinining kekejet bari kekepesan. Tapi teu aya gunana leungeun Ruhya mah dipageuh nangkeup nyinining. Hehehe. Cicing nyai geulis lah. Jeung akang mah tenang we sabab moal dilepaskeun ajan teu suka oge. Malah mun teu daek cicing bakal cilaka. Geus nyai ulah seueur saur. Temal Ruhya bari tetep nangkeup nyinining napasna ngahegak bakat ku capek. Satu sia teh bangsat. Naon maksudna ngagubung kami? Lain bangsat akang mah jelema. Cicing nyai cicing. Lesotkeun sia kami mah teu suka teu sudi bari na oge. Oh, moal dilesotkeun sauyas teu suka teu sudi ge. Da akang mah suka jeung sudi. Hehe. Bagja temen geulis. Urang teh teu burung hasil babarengan duaan. Da ieu nu dipikayang ku akang teh. Ruhya teu malire. Kanu adug-adugan malah beungeutna beuki deukeut kana beungeut nyinining. Ngahaja dideukeutkeun tapi nyinining beuki rongkah babadugna cetruk irung Ruhya dibadug ku tarang. Kumaha terapna ka Ruhya para wargi dibadug ku tarang teh palebah irungna Ruhya ngaguak bari. Aduh, nyeri aduh, kira-kira nyai mah ceuk Ruhya bari ngalengak. Leungeun tetep pageuh nyekelan nyinining akhirna Ruhya ngarasa hariwang. Bisi manehna beak tanaga buru-buru nangtung tuluy init deui ngajugjug ka lemurna. Bari mawa nyinining anu teu weleh. Abrug-abrugan bari nyarekan sakapeung ngarowesan kayuh ka Ruhya tapi teu dirasa. Jongjon lempang bari ngahegak lantaran beuki lila beuki capek, sabab capek ku lempang jeung capek ku nahan adu glajar. Gancangna carita samemeh tengah peuting Ruhya geus tepi ka lemurna, sarta geus tepi ka imah akina, basa mimiti asup ka lembur baham nyinining dibekem deui lantaran bisi jejeritan nu akhirna ngaributkeun. Hasil Ruhya. Hehehe. Maneh mawe awak mawa awewe ka dieu euy, ceuk Aki Jumin bari mencerong nu kakara datang. Ruhya teu ngajawab lantaran karasa keneh capena. Kesang meni ngucur saluar awak blus ka kamar tuluy jeung ngagolerkeun nyinining dina kasur. Korejat nyinining hudang bari nyakar ka Ruhya. Hayang kabur deui ti dinya, tapi eta kamar geus meunang nyadiakeun. Geus diatur sagala rupana ngarah bisa dipake ngerem awewe. Atuh nyinining geus teu bisa walakaya najan ku Ruhya dilesotkeun ge. Tetep teu bisa ngejat lantaran jandela jeung panto kacida pageuna. Bangsat, nanaonan ieu teh? Naon maksudna deui kami dibawa ka dieu? Anteurkeun sia, anteurkeun ka lemur. Kami mah teu suka, teu sudi dibawa ka dieu deuleu ku sia. Anteurkeun. Nyinining meni ngacacang. Nyarekan tapi taya hartina lantaran Ruhya ngan ukur nyerengeh seuli. Tuluy bijil ti kamar cepret panto dikunci ti luar. Nu ngacacang mah diantep sorangan. Ruhya diuk dina kursi di tengah imah teu jauh jeung akina. Hehehe. Teteh lah bisaan incu aki mah. Hasil maling awewe. Teteh lah geulis euy teu nyalahan panon maneh teh Ruhya, ceuk Aki Jumin bari marah mai. Hatena ngarasa lugina lantaran nempo icu nu geus hasil maling awewe. Asa reueus boga incu wanian jeung bisaan lantaran geus kitu kahayangna. Ka incu teh ngawarah teu bener. Beres ki lah babari maling awewe mah atuh. Mun nyaho kitu malah geus we ti kamari meureun moal karipuh pasea heula jeung urang Cibonteng. Tapi kudu kumamun geus kieu ki, gameureun kulawargana bakal nyusul. Malah mun nyerang ka urang rek sanung nyang hareupanana. Naon? Bodoh sia mah. Jang tuwe maneh kudu nyang hareupanana lantaran maneh nu butuhna. Kami mah teu beuki awewe bari oge, ceuk Aki Jumin tegas. Panon melong ka Ruhya nu calangap bakat ku reuwas. Ih, moal kuat atuh ki lantaran urang Cibonteng ge galade tanagana. Laluhur pangabisana kumamun kuring eleh. Nyari geus puguh eleh mah. Aki ge moal cicingeun. Tang tu bakal nulungan ka maneh. Ayeuna mah geus we teu kudu loba pikiran. Lantaran awewe nu dipikayang ku maneh geus beunang. Rek mikiran naon deui maneh? Mikiran carana kawin we kina kudu kumaha nya. Da meureun kudu make wali kawin teh sedengkeun ieu mah beunang maling awena oge. Tang tu we bapana moal burung ngambek. Boro-boro daek ngawalian paling ge nyarekan. Nah, make kudu mikir nepi ka palebadinya. Perkara kawin mah urusan urang. Awewe geus di dieu gampang. Ayeuna mah kerem we heula di dieu tuluy olo jeung lelemuh hatena. Sina daek dikawin ku maneh ngarabawali ka hareupna. Keun ayeuna mah najan jejeritan ge ngacacang nyarekan ge. Dangke ge moal burung pasrah sumera. Sing percaya ka Aki. Nu geus loba pangalaman Aki teh, ceuk Aki Jumin. Ngahatean ka incuna. Ruhya meuni marah mai bakat ku bungah da memang kitu kahayangna oge. Nya nuhun atuh kikeun lah rek percaya ka Aki sarta rek nurut kana papatah ti Aki. Moga-moga lancar sakumaha nu diharepkeun ku kuring. Tah bener kitu.
kerem heula. Tapi kudu dibere dahareun anu cukup, bere pakaian nu harade. Beuy hatena sangka daek cicing di dieu. Nya bener kieu keuneu lah. Urang inguh heula ayeuna mah. Sabab isuk page-toge tangtu bakal sumebar beja ngeunaan awewe leungit. Yakin ka dieu bakal loba neangan. Engke mun neangan geus jempe, kuring rek kawin jeung Nining. Tangtu beres nya kieu nya. Ruhya kumetap. Siga nu lapar hatena geus gregeteun hayang geura laksana ka hayangna. Nya bener alus. Keun we lah teu kudu sieun, lamun mah tak bahaya. Ngan kade nya Niningna ulah sina jejeritan. Jeung ulah kanyawan ku tetangga, lamun kanyawan ku batur bakal bahaya. Yakin manehna bakal dicuriga maneh teh. Lantaran aya jejeritan. Jeung deui ayeuna mah geura bersih heula, geura mandi jeung dahar, bisa jaga itu kejo batu. Cek Aki Jumin bari nu nyuk ka dapur. Ruhya teu ngomong deui jung manehna nangtung leos ka tukang, rek bebersih jeung dahar. Ari Aki Jumin ngajentul sorangan bari ngalepus udud bangun nikmat, patona panona beureum beunta ngararasakeun nikmatna udud. Para mitra kaum dangu, kaayaan geus kacida peutingna di luar meuni simpengan ukur sora jangkrik nu kadenge atawa sora cihcir nu disada di pipir imah. Dina kaayaan kitu Nining gawena lajag-lejeg di kamar bari ngumar Cipanon. Tina ambek jadi sedih lantaran beuki lila beuki kapikir yen manehna teh aya nu ngiwat puguh we kacida bingungna lantaran dikerem di hiji kamar anu pantona dikunci ti luar. Jandela jiga nu dipaku ti luar teu bisa dibuka. Nining kacida sedihna manehna ukur tepi kaceuri. Mak, bapak, geuning teu nyalahan cariosan sepuh teh. Ayeuna karasa ku abdi yakin aya kajadian nu matak sedih. Teu disangka-sangka ka kuring teh aya nu tega maling. Bapak abdi tulungan, bapak. Ceuk Nining bari ngabangingik ceuri. Diuk dina kasur bangun lungse awak karasa nyereri urut dikeukeueuh ku Ruhya nu kacida tarikna. Tanaga asa beak urut adu glajer saja jalan bakat ku hayang bebas. Tapi ayeuna batina teh nyereri awak, cape jeung carangkeul. Batin sedih lahir nyeri, matak ponok pangharepan dibarengan ku hariwang jeung lalewang. Nining ayeuna sadar yen omongan kolotna teh teu salah-salah teuing. Manehna kudu buru-buru mikiran pisalakieun, ngarah teu jadi bahan rebutan anu ngabalukarkeun manehna lara tunggara. Kudu kumaha tu aing teh nya? Na kudu buru-buru milih pisalakieun ngarah teu kajadian nu leuwih goreng. Tapi ayeuna mah geus elat lantaran balai geus tumibah ka aing. Nasib saterusna can kanyahoan. Kumaha mun si bangsat boga niat jahat ka aing? Nasaha atuh manehna teh jeung aya di mana ayeuna? Ceuk Nining bari tuluy cengkat. Ret kana jandela kolepat aya ilham hayang kabur. Tuluy ngadeuketan kana jandela, rek dicoba dibuka tapi barang dirarampa jeung dititenan. Tetela pageuh ka bina-bina boro-boro teu make parabot, ngajan make parabot ge hese mukana sabab pageuh dipaku ti luar. Kacida teuing ieu mah pasti geus aya rencana ti samemehna. Da geuning geus hayagi kamar nu parageuh kieu. Cilaka jigana aing teh bakal keuna ku balai. Ampun teuing kudu kumaha atuh aing teh. Nining bingung. Manehna hayang kabur teu bisa geus puguheun ari kana panto mah. Lantaran kuat pisan koncina jandela pageuh dipaku tuluy Nining. Nempoan kahanap susuganan bisa moncor tina palupu. Tah aya congang susuganan acukup keur moncor. Nining deku terus nyobaan nyingkabkeun palupu tapi teu bisa. Lantaran kacida pageuhna nu bisa moncor ngan ukuramo. Beuki sedih we hate Nining teh lantaran geus leutik hate. Teu aya harepan kana hasil ningalkeun eta tempat. Tungtungna jung nangtung ngahuleng sakedeung, gek diuk terus ngalamun bari ngumbar Cipanon. Tuna heula kaayaan Nining nu keur dikerem ku Ruhya ayeuna kocapkeun di lembur Cibonteng. Barang geus berai beurang bioon kacida reuasna. Lantaran harita teh manehna sasapu diburuan, terus kapipir imah digigireun kamar Nining ngajanteng sakedeung, bari olohok mata simeuteun lantaran nempo jandela ruksak tapak nyokel. Dina bilik kalotor tapak suku di pipir imah geledug deui tuluy noong ka jero kamar tina jandela. Barang breh bioon meuni calangap bakat ku reuwas sabab Nining geus teu aya di dinya. Nu kari iwati simut jeung bantal nu balata. Masya Allah, nah kamana si Nyai? Lah, palang siang aya nu mawa kabur. Aduh Gusti, kumaha atuh ieu teh? Nyai, kamana Nyai? Bioon jiga nu linglung. Gegerewekan ngageroan anakna. Terleng ka hareupeun imah koloyong ka dapur geus di dapur lumpat deui kaburuan kalacat unggah ka imah. Di lawang hareup sora nu brag-brig-brug lumpat dina palupu. Nyai, kamana tuh maneh teh Nyai?
Ya Kang Kurip. Si Nyai Leungit tuh buru-buru tulungan si Nyai apa? Bioon gura gero ka Mang Kurip. Tapi teu aya nu nemalan lantaran Mang Kurip mah subuh keneh geus ka sawah neang ngecai. Bioon kukurilingan sorangan jiga nu samar pola. Lila-lila tuluy kaluar ti imah derdeg ka imah ading rek menta tulung. Kasampak teh ading keur maraban hayam di buruan, indungna keur nyangu di pawon. Lantaran isu keneh rek ka kebon cenah. Barang jol aya Bioon ading ka cidareuwaseunana manehna cengkat pok nanya. Aya naon bi jiga nu rusuh? Aduh Ujang. Cilaka bibi teh Ujang, cilaka. Cilaka kumaha bibi? Sok terangkeun aya naon? Si Nyai Leungit. Leungit. Ading ngarenya greuwas. Panon melong ka Bioon anu geus pias bakat ku reuwas. Ci panon ramisak bakat ku sedih. Harita teh para mitra sadaya. Nya Ujang Leungit si Nyai teh tulungan atuh Jang ading. Kumaha atuh neanganana mangkaning mangga keur ka sawah deui. Bantuan neangan Ujang, bantuan bibi. Kudu ka mana nyusuhna atuh nya. Aduh Gusti, aya wae pikiraneun teh. Ceuk Bioon bari garosing sat teu puguh rasa. Melangjeng hariwang bisi anakna teu beunang deui. Bang baungeun bisi kawasiluman teh mata kriweuh ka sararea. Waduh. Aya wae. Saha atunya kusaha nya? Aya nu maling atawa ini sorangan bi? Jeung iraha initna wayah kumaha kapanggihna? Ceuk ading bingungeun. Teuing Ujang initna mah teu kanyahoan, da kanyahoan sote moal jurungkeun atuh kanyahoan mah. Tang tuku bibi ge dihalangan. Ngan ari katangan mah bieu, basa bibi keur sasapu di pipir imah, jandela ruksak cabak nyokel. Waduh, aya nu nyokel mun kitu mah atuh. Yakin nyening teh aya nu maling. Yuk urang tempoh heula bi. Kayak kuring rek laporan ka Pak RT. Ngarah aya nu nguruskeun ngan ari Mang Kurip ka mana tuh bi? Eta keur ka sawah mamangna mah. Initna tadi subuh teu nyahoyan anakna Leungit. Hayu tuh Ujang. Tempoh heula ka imahna geura. Maksudna tempoh ka imah nih ka imah. Nama tuh bi, kuring penasaran hayang nyaho kana urutna we. Na kumaha carana nyokel jandela teh? Bangsat asa kabina-bina teuing. Batur mah maling duit, ieu mah kalau maling awewe. Kurang ajar bangsa teh nya. Ading keheulin. Lantaran awewe nu dipika hayang ku manehna kalah ka Leungit. Teu loba omong deui tuluy init ti heula muru ka imah Mang Kurip. Hayang geura nyaho kana tapak nu maling teh. Bioon ngiclik paneuri. Tekung silila para mitra ading geus tepi ka pipir imah Mang Kurip, nangtung deukeut jandela kamar nu muka. Katara sisina ruksak tapak bedog. Ading molohok nitenan eta jandela nyidik-nyidik tapak bedog jeung tapak suku dina bilik urut nojer. Tah, ieu tapakna Ujang. Kumaha kira-kira nanya? Nah satu nu malingna atunya lah. Urang dieu atawa lain. Meuni tega ka anak bibi teh. Lain urang dieu bi. Keur naon maling awewe di lembur sorangan da moal aya gunana. Ka matak-matak bibirang ieu mah moal burung urang jauh ieu mah. Sabab ka nyining kungsi anu bikahayang. Buah-buah siruh ya ieu, jawab ading tegas. Manehna geus teu boga sangkaan ka ruhya dabongan geus aya tapak ti samemehna geus nyurigakeun ti tadina. Kumaha teh lamun geus kieu Ujang? Tulungan bibi ya bingung bibi teh rek asa hade minta tulung atuh Ujang, iwal ti ka Ujang. Pokona mah urang ngabejan Bah Jilun deui bisi manehna mun boga dosa deui sekalian. Nyalah, keun bi, keun urang laporan we ka PRT mugi isu keneh. Engge abdi sekalian ka Bah Jilun kitu. Aya wae. Ading tuluy ngaleos init teu ngareret deui ka Bioon nu samar pola. Heuleut sawatara waktu Bah Jilun jeung Pak RT daratang malah loba nu nuturkeun pada hayang nyaho ka imah Mang Kurip. Bareng jeung datangna Pak RT jeung Mang Kurip norojol datang. Manehna kaget nempo loba jalma di pipir imah. Datang setengah lumpat bakat ku hayang tereh tepi. Panasaran hayang buru-buru nyaho kana naon-naon nu geus kajadian. Aya naon ieu teh Bah? Kunaon imah kuring dirariung ieu teh? Cek Mang Kurip bararat-reret ka jalma loba samemeh Bah Jilun ngajawab. Bioon miheulaan rawah riwih ceurik lantaran anakna Leungit. Kang Kurip, aduh kebrut teuing sarete kebruk ti beram ni kawas meunang mebeutkeun yeuh. Anak Leungit teu kanyahoan itu jandela ruksak aya nu nyokel. Anak Leungit aya nu maling. Kumaha atuh Mang Kurip ieu ka mana budak urang ieu Leungit, budak teh Leungit. Ceuk Bioon para mitra sadaya. Para mitra kaum dangu, Mang Kurip teu nemalan kalaha molohok kana jandela. Leungeun ngeleper jiga nu lilinieun kawas reuwas ngadenge beja kitu teh. Komo nempo jalma loba nu ngagimbung mah beuki lila beuki nambahan. Juljo nu sejen harayang nyaho aya hate Mang Kurip beuki teu puguh rasa. Kumaha ieu teh Mang anak Leungit nepi ka teu nyaho? Hanas ku awal teu beunang, hanas aya nu maling. Mun dibikeun mah ka Abah moal aya kajadian kieu jigana teh sabab aya nu ngajaga. Nyatana Abah. Ceuk Bah Jilun jiga nu nganaha-naha ka Mang Kurip para wargi sadaya.
Haneueul jeung keheula kabah apunten Mbah Jilun teh harita teh para wargi sadaya maido ka Mangkurip puguh mending ngaleper Mangkurip teh haneueul ka Bah Jilun keheula ka Bah Jilun ngan untung samemeh nempas geus pok ading nyempad ulah kitu ngomong teh Bah kuduna mah ngalalemu kanu bingung ngababerah kanu keurewas ari Abah bae keur ngagaleneng ka Mangkurip sugan lieur Abah teh kawas lain kolot we lalampahan teh kadung dibejakeun ku kuring munyana kieu mah antep we lah atawa mun kitu carana nu maokna Abah meureun naon sia anjing gagabah sia ngomong teh kawas lain ka kolot sia teu aing mah jero masa da lain jelema elo aing naon ke maling awewe sagala aja. Bah Jilun amak dikitukeun ku ading mah beungeut geuneuk ari jalma loba taya nu ngomong ukur lalajo bari marlong munya kolot ge moal kitu kalakuanana ading beuki keuheul nya tapi maneh tong gagabah sia ngabacot teh nu diingkeun teu mah sia dosa deuleu aing bisa malik dakwa sia. Bah Jilun gede amarahna cik wae rek ngadakwa mah kamana ngadakwana paling Abah mah dikerwedna lantaran ngomong kemana wae teu ngahargaan ka batur teh mal ading bari malotot ambakna nyaan ayeuna mah Bah Jilun maju salengkah jiga nu gemes pisan ka ading tapi kaburu dihalangan ku Pak RT. Cicing Bah cicing nanaonan ieu teh aya nu aya kareuwasan lain ditulungan kalahara ribut teu puguh cik atuh sing ngarti atuh da geus kolot barina oge. Bah Jilun eraeun ku Pak RT mah manehna mundur ngan panon muraleng ka ading jiga nu hayang ngarekeb pok de ka Pak RT nyarita ayeuna mah para mitra Pak RT nyarita ayeuna mah nyaritana ka Bioon kumaha teh kajadianna Nabi wayah kumaha kapanggihna ku bibi teh asa teu kaharti teuing bet aya nu maling awewe ari kapanggihna mah tadi Pak RT bara basa sabrai beurang kuring sasapu di pipir kuring kaget nempo jalma janela nu geus muka sarta ruksak jabaloba tapak dina bilik ari nempo ka kamar si Nyai leungit terus minta tulung kajang ading da mangna sawa subuh keneh tak kitu Pak RT jawab Bioon bari nyusutan Cipanon hatena sedih sok sieun anakna teu kapanggih deui. Pak RT meuni ungut-ungutan ret ka Mangkurip bari nanya nah teu kadangu naon-naon penting tadi teh mang kumaha wae atuh itu kajadianana teu ka mana-mana Pak RT nya sare we kuring mah ngan kawas nu disirep da meuni tibranaker teu inget kana naon-naon lilir-lilir teh tadi we kageungkeun kuno adan di masjid tuluy ka cai tuluy ka sawah teu nyaho ya anak kuring leungit aya nu maling mah ampun Gusti nah kumaha atuh nya Pak RT ka mana nyusun aja kusaha kira-kirana atuh Mangkurip neuteup ka Pak RT sorot panon bangun layu hatena sedih susah kieu mah atuh lantaran teu aya pisan tanah nu bisa dipake padoman tapi najan kitu ge urang teh teu meunang cicingeun lah yuk urang sarerea urang teangan ronda nu giliran peuting tadi kudu milu tanggung jawab sabab geus kacolongan teu bisa nalingakeun kadang warga Cibonteng nu keuna ku balai yuk urang badami nu pantes diulah di dieu lah cek Pak RT ngomong jeung ading oge para mitra koloyong katepas dituturkeun ku Mangkurip katut Bioon balah Bah Jilun ge nuturkeun bring nu sejena ngabring kaburuan tekung silila para pangurus lembur geus ngariung ditepas rek ngayakeun babala gempagan pikeun maluruh nyinining samemeh Pak RT muka carita pok ading miheulaan ngomong Pak RT ini mah ulah mikir kanu jauh teuing Pak RT urang malikan carita ka tukang we pasti kajadian ieu aya kasang tukangna aya patula patalina jeung kajadian geus kaliwat-liwat urang pastikeun we yen anu maling teh si Ruhya naon sababna jang Pak RT curing hak sarerea ge panasaran ari sababna kalakuan si Ruhya nyurigakeun ti samemehna apan pangna kukuring ditewak teh manehna geus kumaha ni antap intip di pipir imah dina kaayaan peuting tak kulantaran kitu ayeuna ge moal jauh ti maksud anu ti heula ieu kasalahan teh kasalahan urang jadi nah atuh si Ruhya teh rusuh teuing dilepaskeun mun harita dicangcang mah aman atuh ceuk ading beuki tegas nyarita lancar teu asa-asa jiga nu yakin pisan kumaha atuh Pak RT para mitra Pak RT ngahuleng nu sejen ge colohok bengong lila-lila Mangkurip ngarti satujukan omongan ading pok nempas usul jang ading katarima ku teu kuring kaharti alesanana lamun kitu carana mah langsung we susul ka lemur Cijaha ulah wa ka anu sejen tak kitu ceuk kuring mah Pak RT keke naon sababna mang Pak RT kalah nanyakeun lain teu ngarti ngan hayang yakin heula kana pamadegan Mangkurip nu sanyana ari nu jadi alesanna mah babari Pak RT si Ruhya teh apan geus kungsi wak cabalaka yen manehna mikah hayang ka anak kuring ari ku kuring teu ditarima
Malah mah anak kuring ge teu satujuan, atuh saja batik itu apaan kasaksian ku Pak RT jeung palebay harita. Jadi kulantaran manehna lamaranana ditolak, tang tumunak-munak malik ceuceub ka kuring. Akhirna nya kieu tah anak kuring aya nu maling. Nya kaharti lamun kitu mah. Yo atuh urang ini kalemur Cijaha. Ulah ka kanu sejen mun ka Cijaha teu hasil kakara urang neangan kanu sejen. Kitu ayeuna mah. Yo sanu rek milu. Cek Pak RT ngajak ini harita keneh pok ading nempas. Lah hanya kalau waktu nas beak ya. Rawit rasa daya.